Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang Dewi sareng Mang Augustin. Wargi sadaya anu ku sim kuring dipihormat, dina dinten ayeuna sim kuring Mang Augustin medar carios enggal, si geulis ti Kebon Awi. Dikotret ku Gayatri. Pihatur rebu nuhun oge ka awargi sadaya anu parantos berkontribusi like, komen, subscribe sareng share channel Dongeng Mang Augustin. Nyanggakeun carios nu kasebat mugi tiasa ngahibur, nyandak pelajaran, oge nyandak mangpaat saseueurna pikeun eunteung urang boh tinu sae sareng tinu awonna. Kirang langkungna disuhunkeun karidoan tur tiasa jembar manah ngahapunten sagala rupi kalepatan tur kakirangan. Mugia janten panghibur kana kalbu, pangbeberah kana manah. Mugia katampi ku sadaya kadang wargi, sok sanaos kirang mernah dina ngadongengkeunna. Kanggo Kang Haji Eka, Kang Rusda, Kang Haji Wawan, Kang Haji Nana, Kang Ajat, Kang Engkus, Kang Syarif, Kang Wowo, Kang Sahabudin, hapunten. Mangga nyanggakeun si geulis ti Kebon Awi bagian kaatilu. Andika sareng Andini, salim kaditu. Kinanti ngajurungkeun budakna munjungan. Budak dua nyolongkrong bari imut, teu mengkok ieu. Kuring nampanan bari terus dirangkul dua nana. Rasanya nyaliara sanajan anyar pinanggih. Diusapan sirahna diu-diuh naker. Kuring melong ka Kinanti. Kinanti surti unggeuk bari imut. Andika, Andini kersa muun bapa janten gegentos ramah hidep kapayuna. Bapa bakal ngajaga, ngariksa tur mikanyaah ka ahidep duaan. Urang bakal sasarengan salalawasna dina beungkeutan kulawarga. Kuring niutup bari imut ka budak dua. Budak dua teu lemek teu nyarek, ukur unggeuk bari rembes cimata. Nangkeup pageuh. Geus lila tayohna teu panggih jeung figur bapa. Waktu ditinggalkeun keur umur 3 taun jeung sataun. Jung geura barobo, tos wengi nya. Kinanti ngajulungkeun barudak. Budak dua kawas nu ngarti. Amitan ninggalkeun rohangan tamu asup ka jero. Ninggalkeun kuring jeung indungna. Kinanti imut, diuk ngarendeng gigireun dina korsi panjang. Ari abah mana? Kuring nanya. Abah mah tos mulih, mung siang wungkul dugi wanci tumorek di dieuna, da sanes sasaha. Si abah aja purang ngurus kebon sareng ieu bumi. Kinanti ngajentrekeun. Abdi tos teu indung teu bapa. Nyebat kamari soteh inggis akang maksa hoyong tepang, abdi teu acan siap. Kinanti jiga nu surti, ngajentrekeun ka hemeng nu aya dina pikiran kuring. Kuring unggut-unggutan. Nuhun, Kang Tresna. Kersa janten bapana barudak. Kinanti niuteup bari leungeun nyekel pageuh kana pigeulang, awakna nyarande kana dada. Kuring ngarangkul pinuh kadeu-deuh. Manehna tanggah malik niuteup. Kesakedap, hapunten tapi sanes maksad ngaguar kapaurih. Mung akang hoyong terang. Dupi ramana barudak? Kuring nanya bari leungeun maah ngarangkul awakna. Mere panyelindungan pikeun dirina. Kinanti ngaleupaskeun rangkulan, terus ngaleng ngajak nangtung. Hayu Kang, urang di luar nyariosna, meh uninga. Pokna bari teu lesot tina panyekelna. Leumpang nyalse, sasat pagege. Kaluar ti imah muter ka pakarangan tukang. Najan sisi kebon, mungguh ditutugan gunung. Puncak Sanggabuana ngalangkang dina hieumna pauting. Tapi nu karasa teu beda ti be urang. Caang lir keur wanci purnama. Leungeun katuhu Kinanti masih meulit kana cangkeng. Tuh di ditu genep taun kapengker pun lanceuk aya nu ngarogahala. Harita Andini nembe sataun. Nu ngagunasika urang lebak. Hoyong males pati, tapi dalah dikumaha da geuning manehna sanes bantrak-bantrakeun. Kinanti nuduhkeun tempatna. Keun, kesugan aya jalan kaluarna. Kuring meper. Galuran nu motah di jero dada. Nu disidem salila yeu. Lir hujan panggih jeung baseuhna. Halodo panggih jeung garingna. Teu bisa dipungpang kahayang nu geus kana embun-embunan. Dua makhluk nyacapkeun kasono. Ngaitkeun kaasih ngapak mega ngajaul ka langit katresna. Hiber ngawang-ngawang. Poho ka temah wadi. Silih simbeuh kahayang silih anteur kadiudeuh teu kahalang ku benang salambar. Sok burukeun aja. Bahdira leumpang ngagedik ti heula. Ninggalkeun Mang Aja nu nuturkeun sasat bari lumpat. Mapai jalan tarahal bari nanjak. Mekel lampu baterai nu kaciri babarasatan. Tungguan atuh Abah. Mang Aja ngagorowok sieun ditinggalkeun. Euh, baku si laing mah aja. Eleh ku kolot. Bahdira ngarandeg. Kebaricaan ngarti uing teh bah. Mang Ajar ngapranjuk bari nyekelan pigi ulang Bahdira. Heuuh, ke dicaritakeunna di tonggo bari nempo. Tadi kami papanggihan di pertelon. Cenah rek ka tonggo. Nya atuh. Mang Aja teu loba deui tatanya. Nu puguh maah hayang bareng inditna lain teu ngarti-ngarti teuing. Duanana neruskeun lalampahan. Hawar-hawar kadenge soranga gaur handaruan. Kahiliwikeun angin peuting. Dumadakan sora sato peuting bet asa reehe. Bahdira mere isarah ka Amang Aja ku ngantelkeun curugna kana biwir. Lampu baterai di paruman. Nuturkeun sora nu ngagaur beuki deukeut. Asup ka pakarangan. Keketepan muru ka tukang ngeun gedong. Mang Aja sepa. Ari Bahdira kaciri teger. Kunyam-kunyam babacaan. Di pakarangan najian remeng-remeng kaciri sapasang lodaya keur manteng birahi. Nu hiji lodaya bodas nu hiji deui lodaya koneng. Tuh tadi wanci sarupna nu papanggih jeung kuring lodaya nu koneng jaluna. Eta lodaya ti sancang. Ari nu bikang mah lodaya maneuh ti dieu ti Sanggabuana. Bahdira ngaharewos ka Amang Aja. Ngajedok maneh aja, repeh. Bahdira ngaharewos. Mang Aja nu kasima teu ngajawab, olohok nempo nu aya di hareupeunana. Mulang pangacian sanggeus aya nu karasa baseuh haneut dina calanana. Barasat aya cahya biru nu kaluar ti leungeun Bahdira. Maung dua nu keur silih lendean tutas mentang birahi. Duanana curinghak, ngagaur handaruan dibarengan ku gelebugna angin. Cahya biru memehan keuna kana awakna. Dua maung luncat bari ngagaur. Dua pasang sorot panon nu hurung mencrong ka Abah Dira. Tapi teu lila. Ulah ngalawan Kang, moal kiat. Kinanti ngaharewos. Nya, akang tadi panggih heula jeung si Aki teh. Kuring ngomong bari merhatikeun ketakna si Aki. Ret kana beueur nu maulit keneh dina calana deukeut kembang angasana, jauh teu uing hamo ka dongkang. Rumasa keder. Kang hayu, angkat heula ti dieu. Kinanti rawah riwih, inggis kajadian 6 taun ka tukang kalakonan Dewi. Antukna bareng lumpat ka tonggoh. Nyulusup ka jero leuweung nuju puncer Sanggabuana. Alhamdulillah. Mbah Dira ngusap beungeut. Terus leumpang muru beueur nu kaciri hurung, gap dicokot. Dirawatan. Marengan leungitna calana jeung mobil nu parkir hareupeun imah teu uing ka mana. Keun wi aja. Geus rengse. Geus mulang deui ka alamna. Yeu beueur dirawatan ku kuring sangkan teu disalahgunakeun ku makhluk seejen pikeun ulubiung di alam manusa. Hayu urang mulang. Mbah Dira nyarita ka Amang Aja. Bari ngincik balik ti heula dituturkeun ku Mang Aja. Ninggalkeun gedong kolot nu teu kaurus. Pinuh ku eurih satangtung. Ngan atra aya dua sorot panon di jero gedong nyerangkeun nu ngincik mulang ka alebak. Tamat. Alhamdulillah carios si geulis ti kebon awi reengse dugi ka kadieu, mugi aya mangpaatna sareng tiasa ngahibur baraya sadayana. Hapuntenna bilih aya enu kasebat wasta kasabit nami boh diri atanapi wewengkon dina yeu jejer carios. Mung sakadar carios rekaan. Kasebat masih taram-taram diajar. Mugi ageung hapunten tina sagala kakiranganana. Hatur nuhun tina sanes kanten apresiasina, hapunten oge bilih aya basa nu kirang merenah dina yeu carios atanapi kirang merenah ngadongengkeunna. Hatur nuhun kitu deui baraya nu satia manco kana yeu dongeng. Hatur nuhun, mugi urang sadayana aya dina ginanjar kawilujengan tur dipaparinan kasehatan ku Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya robbal alamin.